Gunung Gelap teh pernahna di daerah Cisompet. Keur nu kungsi ulin ka daerah pakidulan Pameungpeuk mah geus moal bireuk deui. Da kaliwatan pisan. Gunung Gelap teh gunung nu geueuman, sapanjang jalan teh rembet ku kakayon nu umurna kolot tur loba kacaritakeun sayangna dedemit jeung begal. Kaayaan geueumanana Gunung Gelap geus kawentar ka manana. Tara aya nu wani ngaliwat sosoranganan atawa peuting-peuting. Gegeueumanana horeng aya dongengna, kieu caritana. Tatar pakidulan kawentar sayangna para jawara. Kasakten para jawara kawentar ka mana-mana, jadi beja sabiwir hiji. Elmuna linuhung tur saciduh metu sakecap nyata. Weruh sadurung winarah teh lain bohong. Karek ngadenge ngaran jeung ningal dedegana oge geus matak ngaleumpeuhkeun jajaken satruna. Dina jaman baheula beh ditueun baheula di nagara Pameungpeuk aya hiji jawara nu hayang neangan lawan lawan tandingna pikeun ngasah elmu pangaweruh jampe pamakena. Unggal lembur diaksruk, unggal paguron didatangan. Kaya maksud manehna lian ti hayang panggih jeung lawan nu satata nu bisa mereka nyeri ka manehanana. Sabada lembur-lembur sakuliah tatar pakidulan di Asruk eta jawara teh anjog ka lembur Cisompet. Samemehna ngadenge beja yen cenah di Cisompet eta aya hiji jawara nu geus ngarajaresi. Sabada nepi ka tempat jawara Cisompet kalawan teu tata teu titi teu basa teu carita manehna langsung ngumbar panangtangna. Naha nya si lain teh hiji jawara kahot di dieu lembur. Jawara Cisompet ukur imut bari unggut-unggutan. Montong aku jawara pakidulan sia mun si lain can nalukeun aing. Kituna teh bari tuluy narajang. Jawara Cisompet henteu ngalawan tapi tuluy ngagiwar tina panarajang jawara Pameungpeuk. Manehna tuluy nyingkahan panarajang musuhna nepi ka jauh ti lembur Cisompet. Ngahaja ti dituna mah sangkan tarungna henteu di lembur nu baris ngaruksak atawa matak ngabarerang kanu teu tuah teu dosa. Tarungna dibawa ka gunung nu pernahna rada jauh ti lembur. Sanggeus nepi ka gunung nu euweuh padumuk mah jawara Cisompet teh henteu nakisan jeung ngagiwaran panarajangna. Tapi ngaladenan peureub ku peureubna tarungna dua jalma tereuh pakidulan ieu lain tarung biasa. Kawantu tarung jawara pinunjul ku kasakten sakti mandraguna. Silih takis, silih rengkas, silih tonjokna nepi ka buburicakan lir gelap nu nguak ngawik langit. Jeung bebeledugan nu ngagempeurkeun urang lembur Cisompet jeung sabudeureun gunung. Langit ceudeum nu tarung beuki ragot. Teu lila bag hujan nu tarung lain beuki cape, tapi kacirina kalah beuki campuh. Hujan beuki ngabreg gede, hujan angin dordar gelap dibarengan dordar jeung buburicakanana dua jawara nu keur ngadu kasakten. Buburicakan jeung dordarna nu galungan katembong ku urang lembur mah matak pikaketireun jeung pikasieun. Jawara nu galungan nepi ka peuting teu eureun-eureun tarungna. Dordar gelapna masih kadenge nepi ka tengah peuting. Isuk-isuk di gunung tempat galungan teh teu kadenge jeung katingali dordarna gelap. Lembur sabudeureunana kapirang sepi jempling pikakeungeun. Urang lembur taya saurang oge nu wani ngulampreng kaluar Hep-hep teu empes-empes. Tapi di eta gunung taya nu mulang hiji-hiji acan. Boh jawara Cisompet anapon jawara Pameungpeuk. Urang lembur percaya eta jawara teh nepi ka kiwari masih keneh sok tarung. Nu matak lamun seug parang hujan angin dordar gelap, orang Cisompet sabudeureun gunung eta dipahing indit atawa ngaliwat ka eta gunung. Da cenah dua jawara keur tarung. Nya kulantaran kajadian eta oge, eta gunung teh nelah jadi gunung gelap. Nu asalna tina dordarna jeung buricakna gelap tinu keur tarung ngadu jajaten dua jawara teureuh pakidulan Garut. Kulantaran jarang kasaba ku jalma oge, eta gunung jadi sayangna dedemit jeung begal. Matak teu aneh mun parang aya nu ngaliwat kapeutingan di gunung gelap kiwari sok aya kacaritakeunana. Ya, pamirsa, eta nu kapihatur sasakala gunung gelap Cisompet Garut. Kirang langkungna simkuring nyuhunkeun dihapunten, billahi taufik wa hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.